Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Paksamu utawi pira-pira dumdumaniro iku arbaatun papat. Rokon suwiji roboka wanaspun dan kaping rob nasab wakoplan dan kaping rob kepat wajazmun dan kaping papat rob jazm. Yakni nujat musanid kalawan dawan waksamu ilaih anna aksamal i'rabi ing satu pira-pira bagian iku arbaatun papat. Rokon suwiji roboka nahmu yadribu sedun utawi contohe yaitu seumpamane lafaz yadribu sedun. Wanasbun dan kaping mirub nasab nahu dan adriba amrun utawi contohe yaitu seumpamane lafaz dan adriba amrun. Wakobdun dan kaping papat mirub nahu marartu bi zaidin utawi contohe yaitu seumpamane lafaz marartu bi zaidin. Wajazmun dan kaping papat mirub jazm nahulan adrib zaidan dan adrib zaidan. Mana lebat zaidan? Dia apa? Dan adrib bunga ya? Kelaki orang pertengahan. Kok di lam ya bilang adib amronnya. Ini zaidannya. Kadang saya itu kenal. Oh, kelah. Oh, wanasbun. Anu lam ad anu amron teh dina wanasbun wanasbun. Nya lan adib amron dina lebah jazm daya dina pelebah nasab lan adriba amron di dinya nasab nya lam ad amron nya jazm daya nya tidak naon ya bang gitu. Wajazmulan kaping papat yang jazm nahulan adrib zaidan utawi contohnya itu seumpama lam adrib zaidan. Fazaidun mangkau lafaz zaidun fil awali ing dalam contoh kang awal iku marfuun kang den robakeun biadribi kang lafaz Kela. Benar masih mikiran itu. Kabeh dina contoh teh pasti ujuna anu kasih pun contoh kabeh teh. Dina ropa contoh ropa yadribu zaidun kabeh jadi contohnya. Yadribu jadi contoh, zaidun jadi contoh, pelebah yadribu matina gulangan fi'il, zaid matina gulangan isim. Dina nasab adriba amron sarwa, adriba jadi contoh, amron jadi contoh. Amron mah dina isim, gulang isim, adrib mah dina gulangan gulang fi'il. Dina khobdun maratu bi zaidin tuh. Ujung jadi contoh jazmun lan adrib. Kelam. Nyalah dia tang tambah apa sedang seomongan bernya. Zaidun mangkau dalam zaidun. Tapi di sana nya kela aduh aing kela mang dede. Dia ya di bu zaidun paling mafulan kan? Nya. Dia ya di bu zaidun pada mutaadi kan pada mutaadi nya. Ieu kemikiran contoh ieu deh. Artinya kieu teh apakah memang teki musonifna memang benar lafaz zaidanan lam adrib zaidan apakah salah citak gitu. Ulang teh keur eta keur mikiran eta.
lamun anu jadi contoh dina lamun anu jadi patokan dina contoh ki musonif atawa menjadi ciri khas ki musonif nyontohan teh sakalam nin contoh teh merupakan omongan sakilas mah jika kos gitu. Jadi gayana ki musonif Imam Sun Haji lamun nin contoh ya sakalam henteu fokus karena contohna seperti lapat di tukang sih Pak. Nahu ra'aitu al-qodiyah. Lapat al-qodiyah eta kan keur nyontohan anu i'rab muqaddar. Ya. Keur nyontohan i'rab anu muqaddar. Nyontohan i'rab anu muqaddar lain eta lain nahwu betul qodiyah keur dina contoh lain eta mana ya halaman lain beda eta ima maksudnya keur dina nyontohan nahu ra'aitu Zaidan. Lain. Jalan jalan eta. Dina contoh eta tama bener tama. Dina contoh-contoh samemeh nak pisan. Contoh samemeh atau saenggeusna di tengah, mungkin di tengah. Seperti dina contoh anu samemeh teh seperti lapad qad qoma zaidun dina kenyontohan qad. Wa tadkhulu alal madi nahu qad qoma zaidun. Padahal bisa bae ke musonif teh nin contoh pada qad qoma we. Dan anu jadi contoh kan lapad qad. Anu jadi contoh teh anu jadi tolak anu keur pokok pembahasan teh nyaritakeun qad harfiah anu asup kana fi'il madi. Cukup padahal malah ngomongkeun qad qoma unggul. Udah ngomong nahu qad qoma panggil halaman. Panggil teh. Nyatakeun qad. Nyepinya teh. Yani anal fi'la ya tamayazu anil ismi wal harfi bidukhuli qad alahi. Terus wa tadkhulu alal madi. Nah, itu kenyatakan qad kan bahwa qad harfiah teh sakapung sok asup kana fil madi contohna lapan qad qoma zaidun. Tah lapan zaidun eta. Lapan zaidun mah hubungan jeung contoh teh mah anu jadi contoh mah lapat qad. Jadi anu berkaitan jeung pembahasan teh lapat qad jeung lapat koma. Qad contohna qad harfiah, koma adalah salah satu contoh qad anu asupan fil madi. Kan nyatakeun kan wa tadkhulu al madi. Qad harfiah teh sakapeung sok asup kana fil madi contohna seperti lapat qad koma gitu loh. Nah, contohnya lapat
Kod nu aya dina lafat kod koma. Eta asda kana fil madi. Tapi ki musannif neruskeun ya lafat zaidun. Kod koma zaidun. Kod koma zaidun teh saomong sakalam. Lamun kod koma wungkul kan encan kalam. Encan disebutkeun kalam can. Lamun kod koma wungkul encan disebutkeun omongan. Nah, disebutkeun omongan teh sanggeus aya lafat zaidun. Tah keur ningali ka ieu jika memang gaya khas ki musannif Imam Sunhaji lamunin contoh teh saomongan-omongan anu dijadikeun contoh teh suatu omongan anu mufid taranin contoh anu sapotong-sapotong lamunin contoh anu sapotong anu lebih fokus karena contoh bahasana kieu nahu kod koma cuman lamun kod koma encan kalam bisa gitu guys bener bisa soalnya anu keur dibahas ikan keur nyaritakeun kod anu asup kana fil madi maka anu dibutuhkeun hanya contoh mana kodna mana fil madina mana contoh kod asup kana fil madi eta cukup ku kod kumaha ge tapi ki mustahil nulis lafaz zaidun ya jadi omongan tah kod kumaha dikalam jika ciri khasna ki musannif Imam Sunhaji teh memang ainin contoh teh ku omongan sampurna henteu ku sapotong omongan jika gitu keur ningali kadinya mah maka bener tahan tadi lamun kenapa eta lamun keur ningali anu tadi contoh tadi bener anu dina citakan ieu lan adrib Zaidan lamun keur nepo kadinya. Tapi dina contoh-contoh anu lain henteu anggeus. Nah, dina contoh-contoh lain teu anggeus henteu sakalam. Contoh di luhur naon? Nahu yadribu Zaidun encan sakalam eta. Yadribu neunggel sa Zaidun neunggel ka saha? Kisah deui neunggel ka saha neunggel. Berarti encan kalamnya. Yadribu Zaidun berarti encan mufid tang. Gitu. Aya anu dihandap mah lamun anu dinyata lan adib Zaidan sakalam. Anu ditukang sakalam. Gitu. Bisa baik jadi urang ditakwil baik bisa memang benar anu dina cetakan didinya di Mang Dede ayat tambahan lafaz Zaidannya lan adrib Zaidan benar bisa oge dina cetakan anu sejen bener-bener di dieu henteu aya lafaz Zaidan padu wajazmun nahu lan adrib cukup sebab anu dibutuhkeun hanya contoh fi'il mudhari keur waktu jazm secara itu dina pelebah raf'un kahiji rafa berarti anu dibutuhkeun teh contoh lafaz anu keur tingkah rafa lafaz anu kalimat anu keur tingkah rafa teh aya kalimah fi'il aya kalimah isim berarti anu dibutuhkeun teh mana contoh isim keur tingkah rafa mana contoh fi'il keur tingkah rafa ki musannif nyontohan yadribu Zaidun fi'il keur tingkah rafa contohnya yadribu isim keur tingkah rafa contoh lafaz Zaidun geus ngan sakitu unggul nya teh lafaz Zaidan ka ditu na paham dong terus lah Zaidun mangkau lafaz Zaidun fil awali ing dalam contoh kang awal mana lafaz yadribu Zaidun berarti lafaz Zaidun anu lafaz yadribu Kumaha kemudian lopakeun biyadribi kan lafaz yadribu biadribu macana yadribu bae ribu kan lafaz yadribu ala annahu ingetasatu tapi ingetasatu ya lafaz Zaidun iku fa'iluhu fa'ile lafaz yadribu atawa eta lafaz ala annahu teh
bisa oge dijadikeun halali taklil manana karena ala anau karena geus mangga teh mana bae teh mah bisi mangke manggih ngalogat di batur ala anau karena ulah kaget boleh oge dijadikeun karena gitu di mana halali taklil. Terus Wa adribu talafat adribu kisani dalam contoh kangkap indo iku fi'il mudhari'un fi'il mudhari' mansubun kang dinasobakeun bilang kana fadlan wa amron utawi talafat amrun amron talafat amron iku mansubun kang dinasobakeun bi adribi bi adriba talafat adriba ala annahu ingatasi satu lafaz amron iku maf'ula ya lafaz dulu jadi tanya kelak maf'ula ya lafaz adriba wa zaidun talafat zaidun fi salisu dalam contoh kang kaping dalam contoh kang kaping 3 iku majrurun kang den jerakeun maksud bisa dinya bil ba'i kalawan ba wa adribu dan lafaz adribu wa adrib dan lafaz idrib wa adrib utawi wa idrib utawi lafaz idrib wa adrib utawi lafaz adrib firrubai dalam contoh kang kaping 4 iku fi'lun mudhari'un fi'il mudhari' majzumun kang den jazmakeun bilang kalau lafaz lam walan utawi lafaz lan iku sama maka den aran ya lafaz mangkat di mana iku sama den aran ya lafaz lan kira-kira ka dede ulah nyuruntul ben logat nu kamari di mutulah teh ngamurodana jempol bang ngamurodana kamari ngamurodan teh datang ka sampai ke antur masih Al-qadaru fiha al-irabu li-ta'adud ya nahu jal patah teh nya ya baik betul kan ngamurodan Bismillahirrahmanirrahim. Ada lafaz bata eta fa'il kudu diropakeun kalawan kusabab domah muqaddarah. Ada lafaz bata eta jadi fa'il. Dina lafaz doa itu mana ada lafaz bata itu jadi fa'il. Alamat domah muqaddarah. kira-kira udah Bismillahirrahmanirrahim. Al-lafaz bata eta statusna jadi fa'il kudu diropakeun alamat ropana domah muqaddarah. tak gitu mau gitu beta rahasia gitu beta Dina alif di muqaddarah kena kana alif al-lafaz bata eta jadi fa'il kudu diropakeun alamat ropana domah muqaddarah
kana alif. Nyegah. Nah, mutola teh Mang Dede, mutola A ditulis. Nah buku. Nah, mutola A memahami pan bahasa. Kurang nama bahasa nu lebih. Kata nama ilmu mutola eta kan memahami kan? Memahami ibarat musoni. Berusaha memahami secara otodidak gitu kan. Otomatis dalam memahami itu otomatis aya bebenangan kan. Biasanya kan sakalam sama salah oh itu paham. Tak anu geus paham ditulis. Oh paham nak ieu. Henteu ditulis poho deui gitu. Ibu budak. Senang dewek bae teh mah budak. Jadi podi-podi Mang Dede. Malah bisa. Eta pengalaman urang Mang Dede. Pengalaman urang aya mutolaan kitu. Urang beak sabaraha buku mutola teh deh. Itu lain pada asal 60-an dan gitu deh. Mutola teh eta buku catatan jeung nyatet cara memahami mufradat. Seperti contoh dina ayeuna palebah ayeuna anu di dieu ya. Lamun contoh di dieu. Dalam contoh kamari teh nya. Qaluhu lafzon au takdiron yakni itu kumaha memahaminya. Eta saya tadi. Bulak dibeli kos nalar. Ai memahami eta kos nalar. Teu jauh beda kos nalar. Lamun sekilas langsung paham, henteu dibulak-balik poho deui. Ika kumaha hartikeun. Ditulis nu aya dina pikiran ditulis. Menang sabaraha jajar teh. Nus mufradat. Sudah mufradat deh. Nah, kita diulang deui. Dih, teh enakna lain kieu sana. Salah berarti. Nulis deui, ganti deui gitu. Enten disobek itu kertasna khusus buku ujung braget cara memahami. Ima termasuk enak dituntun nih mah. Terus ditulis nu aya dina pemikiran cara memahami mufradat. Campur encan. Cara mufradat eta. Tulis. Pokona wa qalu lafzon malam cek bahasa Sundana gitu. Oh kieu merenya ditulis. Nah ke dikontrol geus menang sabaraha jajar dikontrol. Engke karasa anak teu teh kusalahan karasa. Dih teh enak. Ganti deui. Gitu deh. Nah ke kepanggih. Kepanggih. Minimal anu geus kapanggih bila mana manggi di lapat nu sama untuk mikir deui kayak ieu teh lapat nu kos kitu sarua aja anu di tukang coba di tukang urang kumaha anu geus dicatat oh berarti kieu ngomongkeun sarua itu paham teu no? Kamarana itu buku eta kurang tuker belajar eta keun sama meh keluar sama meh mangkat keluar deh bisa kos kitu sama mangkat keluar urang
mangkat pesantren keluar ka Sukabumi urang bisa nyurahkeun. Bisa nyurahkeun. Paling rada muskil teh dina lapad-lapad anu encan nyaho maknana, encan nyaho makna murodna. Kayak semacam istilah mantek, istilah nahu anu urang can pernah ada yang surah eta kakara. Semacam urang harita ngatakeun naon sih dina matur teh. Ya Allah Rabbi. Oh taran teh. Pilih naon teh. Culak. Oh horeng-horeng kieu manana. Pas ngadengeun surah guru teh. Jadi podi-podi dari terus mana ya? Kadang manggih surah baik aina mufrodat maupun murad, manggih surah hiji masalah teh cara ngomong sampai lima cara ngomong. 5 cara ngomong bisa kieu anu lebih simpel na kieu itu. Ya itu membacain aja. Nah, mustolahah memahami murad kitab baru ditulis minimal surah sebenarnya surah murad eta tina surah mufradat ya. Lam urang surah mufradatna urang bener ari sebenarnya bahasa lam cek urang Tasik mah cek anu biasa ngalogat Sunda. Ari surah mufradat teh jika logat Sunda 8 ayat di pesantren Muda Tasik Ciamis ngalogat Sunda deh. Pernah deh di pesantren ngalogat Sunda. Dede di mana sih? Oh, ente pernah di Haji Acan ya? Di Haji Acan ya. Tadi istrina ngalogat Sunda teh. Istrina ngalogat Sunda logatna. Me. Hijama teh udag-udangan kayak cirik teh. Me. Kade budak heureuy kena cirik. Udah-udagan we cirik. Pahruna Badung. Ternyata yang lapung hiji cirik barang sama daharna barengan ada tanya. Lumpat deh. Malah bisa wadana tumpak teh nangku wadana teh. Jadi lamun mendal di pesantren mendal di Ciamis atau di mana mah eta teh ngalugotna surah mufradat teh ngalugotna. Nu paling tas kayak tegesna eta teh jeung lebih memperjelas. Sebenarnya mah orang sok ngomong tegas-tegasnya teh mah kadikeun teh zaman Mang Dede Unggul. Zaman Mang Dede Unggul. Ayeuna waktu urang keur nyurahkeun keur belajar nyurahkeun ayeuna mufradat teh aya tegasna. Teh aya tegasna. Geus we sareng mufradatna ke eta kieu. Ngomong ke surah mufradat. Gitu nya.
Kayak semacam orang contoh-contoh di dia. Wa qalu lafzon ari dawuhana ki musonib matan. Lapat lafzon au takdiron. Yakni neja ki musonib matan cek ki musonib syarah. Eta sareng mufradat. Nah, bihi kalawan bahasana lafzon au takdiron neja anal akhiro bahwa saknyana tungtung kalimah teh ya tagoyaru eta sok robah. Eta sareng mufradat lo. Eta sok robah lafzon dina lafadna kamaro aitahu sakuma anu anjeun geus ningali kana perubahan tungtung kalimah anu robana dina lafadna fil amsilatil mazkurati dina contoh-contoh anu geus diceritakeun ditu kan. Eta kaharti kan? Tapi lama tulisanna teh geus kaharti kan eta kan surah mufradat loh. Nah, eta lamun diomongkeun kaharti engke eta lamun geus kaharti omongan eta tinggal ieu murodna kumaha. Bahasa murodna bahasa anu leuwih simpel anu semakna daripada bahasa eta kumaha coba ngomongkeun ngungkapkeunna. Tak kakak ngin surah murod gitu loh teh. Ya terjemah hari cek dina bahasa Indonesia mah aya surah mufradat teh terjemah harfiah. Lamun surah murad eta terjemah bebas. Gitu. Urang teu pernah sakola di sakola ini sebetulnya. Di sakola sok aya bahasa terjemah harfiah, terjemah bebas. Nah. Eta teh lamun dina bahasa surah mah surah mufradat jeung surah murad. Eta kitu tak? Sanggeus nana orang bisa nieun surah mufradat ditulis. Eta surah mufradat beda-beda eta hasilna deh. Henteu sarua. Henteu langsung pas tadi, surah mufradat teh tadi langsung kaarti. Kadang-kadang salah heula. Geus menang 3 jajar, 4 jajar bahkan lebih dibaca deui. Ih lain kieu teh anak-anak amat. Oh berarti anu salah da mana salah ya? Dirubah deh. Surah mufradat loh. Nah, engke manggih. Nah, iya enak ya. Surah mufradat. Tah sanggeusna ayeuna surah mufradat geus enak, kakarak murodna mah. Kieu disebut surah mufradat enak eta anu sakira-kira ka hati. Oh berarti teh kieu. Urang maca teh maca surah mufradat teh ka hati. Oh iya. Lupa. Eta berarti benar. Surah mufradat. Nah pedah engke lamun dina surah murad mah panjang teuing gitu. Wah, dina surah murad mah eta teh panjang teuing bertele-tele teuing. Memang teu naon. Nah, yang penting surah mufradat yang penting kaharti baheula. Ngan lamun dina surah murad memang lolobana surah mufradat teh lobana dipikeun. Dina pelbaena surah murad nya surah mufradat pasti loba nu dipikeun. Loba nu dirobah, imah dipikeun, imah ditambahan. Seperti tadi. Wa qalu lafzon au takdiron ari bahasa ki musonib matan. Lapad lafzon au takdiron. Yakni neja ki musonib matan. Bihi kalawan bahasana lafzon au takdiron neja anal akhiro bahwasanya tungtung gitu heula loh. Tungtung naon mas mikir deh tungtung naon kela aya alif lam. Oh itu alif lam naonnya tah kalian deh mikirna ya naonnya kela ieu keun ngabas naon yeuh gitu bila mana kan lamun secara tekstual secara mufradat anal akhiro bahwasanya akhir ngan eta kan ngan akhir naon tungtung naon ieu teh kau aya alif lam wah ieu jeung alif lam ge diinget urang alif lam teh
aya alif lam zaidah aya alif li takrib aya sabaraha dibuka deui bab alif lam lil hudur teu pas lil andidi teu pas naon ditempok itu keur ngabahas naon oh itu keur ngabahas tungtung kalimat keur arepan Erob kan taghiru awakhiril kalimati oh berarti akhir kalimah oh alif lam jangan ditikri jadi beh aya nama tungtung kalimah anal akhirat sa'nyana tungtung kalimah ya tahu yaro eta sokroba si akhir lafzon dina lafadna dan seterusnya eta dina ngamurodan ke air biceun di mana ngamurodan lamun ngamurodan untuk eta teh enak lho terlalu panjang di bahasa misalkan murna wa qalu lafzon ila akhiri muradna ari dawan ki musonib matan lapad lafzon au takdiron najak ki musonib matan kalawan dawana lafzon panjang teuing nah panjang teuing pan kitu teh wah kitu teh bertele-tele teuing kumaha ya nyempelkeunna terus oh ieu teh keur mengomentari keur ngajelaskeun bahasa ki musmatan oh berarti pakena tegesna atau pakena muradna kakarak panggih eta teh kitu deh cerita teh bila aku setahun tuh bisa mah deh belum berpuasa deh dia puasa tuh belum berpuasaan dulu mah karena waktu ke mana puasa deh hikmana hari awalnya mah puasa teh lain muasan kitab deh muasan ngirit aduh tuh mah ieu kaudag ieu lam teu puasa aduh teh urang hikmana abahnya ngebiayaan teh padahal abah lam cek sakilas mah kurang naon abah ngebiayaan teh jigana sanggup sabulan 1 juta ge gitu tapi nah ieu sabulan teh cuman 300.000 waduh makanya ari ka abah teh bisa nawar geuning ngan terus inget tuh adi cecep geuning ngan 1.000 eta gecer beak wah dicarekan gampang esukan maneh beak nelpon deui waktu adi pernah terprotes eta gitu urang seuli we adina curhat ka urang cecep aduh aing kolot mah aya kamati cuman mah dicak ieu atuh kurang cek kumaha malah dicarekan eta kencan beak awalna tina puasa hayang nyampe sebulaneun kita puasa kalilaan mah mikir dak aing padu puasa irit bae itu loh nya dak aing padu puasa ngirit bae atuh nanaon nah kakarak mulai ai tahun ayeuna target mutanah kita anu di muasa teh muasa kita kadikeun geus setengah tahun ka dieu geus setengah tahun ka ditu gitu saeuna puasa geus setengah tahun tah geus mulai target eta kita malah kadikeun dina buka aya awalna buka biasa masak kepenting masak we pindah dahar aya aing nanaonan barang dahar bae penting kudu masak atuh jeung masak be setengah jam lamun moto lama yang bebenangan lamun nalar bae bebenangan jadi masakan sekali ngan maghrib bungkul jadi masakna sekaligus loba gitu masakna gitu masakna di sahur ka dieu keuna
Aing lamun tos sahur sok aing ngising. Wah, heus cuman buka. Akhirnya pada buka unggul deh. Eta teh. Ima jeung carita contohnya. Eta teh tara sare pentingna deh. Eta teh tara sare. Henteu niat gadang sih. Barangna ain pok kitab nyanyo subuh we gitu. Ya. Nempok kitab nyanyo subuh we eta. Pas ngaji, balik ngaji, sok buka kitab, nyen kopi gitu. Nyanyo subuh we. Ih, aing karak menang mutolah karak menang 2 masalah nyanyo subuh bae. Ieu tere amat waktu. Lah eta teh. Tere amat waktu. Gitu. Kita orang selama di pondok itu mun teh. Jadi ulah ditempuh ayeuna geus enak kieu. Itu mah geus enak. Loba keneh. Anu nyaksian urang waktu keur di pondok eta. Salah satu anu nyaksian waktu keur di pondok teh Mang Dudung. Anu tanya anu nama. Karena Mang Dudung Koi. Alun-alun itu ngabarengan waktu di pondok teh. Urang keur belajar harita keur belajar. Urang keur apia eta belajar eta keun surah ta. Surah mufradat surah. Sabaraha buku eta anu sabab oge. Nya kitu itenakeun ganti deui itenakeun ganti deui. Itu jadi ti mimiti ayeuna carana kitu teh. Makanya pohon-pohon kadang-kadang geus panggih asli geus panggih. Mutang geus panggih enak dia. Poe naprak pohon dan ditulis. Geus pohon. Bajuna ngandalkeun lah gampang. Kada gila masalah dibenerkeun ku guru. Wah, eta lajeng eta. Gampang kada gila masalah dibenerkeun guru. Kira-kira ulah kitu pemikiranna. Kira-kira orang ngomongkeun nyurahkeun ku guru teu disalahkeun. Geus bener tah, bener kos kitu gitu. Geus kitu target. Geus urang geus sakitu bae na, nya eta mah urang arek meresana tah. Cara mutolah kitu ditulis. Pertama tulis eta lah surah mufradat ditulis. Sabra kali. Sabra tulisan, sabra versi itu kan. Biasana kitu lamun ditulis. Jadi nu aya di hate, nu aya di pikiran. Oh kieu meureunnya tulis. Geus menang sabaraha jajar. Dibaca deui. Anu tadi ditulis dibaca. Engke karasa. Duh, masih teu kahati amat. Aing berarti anu salah belah mana ya? Nah, kan direvisi. Nah, engke kepanggih. Tah, ieu kahati kieu ngomong. Itu deh. Da sebenarnya mah lain teh kaharti deh teh. Nah, wa kolam teh kaharti mah kaharti ngan harasa ngomongkeunna. Gitu loh. Nah, harasa ngomongkeunna. Harasa ngomongkeunna. Hate mah kaharti ngan harasa ngomongkeunna. Arana anu kusut teh malakat istidkhol nu kitu tarana. Sabab fase pesantren teh aya malakat istidkhol, aya malakat istikhraj, aya malakat istighdor. Ieu fase pesantren teh. Naon malakat istidkhol teh? Malakat istidkhol teh paham dalam bahasa urang mah. Paham. Jadi pahana hate. Panah kan encan paham. Encan paham. Baru-baru mutolah. Ada yang surah guru encan paham. Oh berarti encan kana malakat. Oh jauh keneh eta. Jauh keneh eta. Ti mimiti pesantren kana malakat istidkhol lain sebulan 2 bulan. Eta deh. Nya lamun ayeuna ari kekuasaan pangeranna bisa bae nya. Begitu asep langsung nangis itu bisa bae sih. Aya kesempatan. Ngan rata-rata eta lain 9 bulan.
Eta pang cerdasna jamaah ayeuna timimit asup ke pesantren. Terus manehna fase atau masa-masa malakat istidokhol pang cerdasna 1 tahun. Timimiti sama setahun boro-boro ek paham. Boro-boro ek paham kitab. Surah guru be. Padu seuri-seuri we ente aya anu ngaran paham teh lain kieu lain. Oh, karti. Terus engke pohodi lain kitu. Lain kitu karti. Oh, itu kieu. Oh, itu kieu. Eta dina surah guru. Komo dina mutalaah. Jadi mutalaah sarwa nya jadi dina surah guru, dina mutalaah teh aya malakat istidokhol, malakat istikhraj, malakat istikhdar. Malakat istidokhol nya tak paham. Paham yang benar. Asup ka pesantren, minta asup ke pesantren karena malakat istidokhol eta butuh waktu yang lumayan, artinya henteu bisa instan. Biasanya memang mulai perjuangan gitu ya. Mulai perjuangan sanggeusna urang istiqomah, ngedres, sanggeusna urang bener-bener hate fokus, lamun hate masih inget kena di imah, komo boga kabogo mah maka istiqol dasu pusing beka kabogo. Ngaji ge pada asal ngaji bae. Di lemburna boga kabogo. Waktu mangkat teh aya perjanjian nanti ketemu lagi bulan mulut ya. Gitu nya. Eta di pondok inget bae aing lila amat kana bulan mulut. Soalnya aya janjian jeung kabogoh ketemuan. Moal masuk eta. Anu dina kitab. Gitu deh. Geus dipiceun ka beta dikosongkeun hate kakarak istidokhol. Paham. Tapi encan bisa ngomongkeun deh. Karak paham sorangan mah teh. Kan asa kaya aing hewati sebenarnya geus paham. Ngantul bacik guru ditanyakeun. Ieu teh kalimat naon? Jawabna teh masih. Harus ngomongna sekali jawab salah ngomongna. Padahal paham bener. Ngan ngomongna ndin kata-kata jawaban teh salah. Jadi teu bisa nerangkeun. Teu bisa mengungkapkan. Eta maka istidokhol mah kitu deh. Hate mah paham. Cuman teu bisa nerangkeun ka batur. Tidak bisa menyampaikan. Betul. Menyampaikan bisa, nah, aslinya mah cuman encan teu batur paham. Deh. Bisa cuma menyampaikan ka dewek. Paham? Cuman tidak bisa menyampaikan anu kira-kira audien, anu kira-kira zaman nu ngadaengkeun ka harti. Jadi karena paham hate teh paham ngungkapkeun padu asal paham dewek we. Nerangkeun teh. Oh, batur duka hate duka henteu. Eta masih istidokhol. Nah, lamun geus bisa merangkai kata-kata. Ungkapkeun omongan teh kira-kira batur ka harti. Arana malakat istikhraj. Itu deh. Jadi maka istikhraj eta angleh keterampilan keahlian bisa menyampaikan kepada orang lain yang mana orang lain itu dapat mengerti dari penyampaian kita. Arana malakat istikhraj. Eta tina malakat tina fase tina masa-masa malakat istidokhol karena malakat istikhraj teh. Untuk waktu instan deh. Lumayan itu deh. Lain sebulan 2 bulan itu deh. Gas malakat istikhraj bisa nyampaikan. Ngan bisa nyampaikan teh orang butuh waktu. Nah misalkan pangerangkeun bet ieu kayaknya di pikiran heula masih mikiran deh. Kumaha ya cara nyampaikan enak. Eta mah istikhraj eta. Lamun rangkeun nyampekeun bisa kapan saja di mana saja. Hudang sare titan ayeuna titan naon? Titan nerangkeun.
dina Jurmiyah al-irbu wa tagraf langsung disantarkan karena malaikat istighfar. Jadi malaikat istighfar eta kemampuan bisa menyampaikan, kemampuan bisa menyampaikan secara gamblang yang dimengerti oleh audien kapanpun dimanapun. Sudah sare, keur di sawah, keur di mobil bisa nyampaikan. Eta malaikat istighfar. Gitu deh. Nah, yang sakitu teu lila pesantren deh. Nah, jadi waktu pesantren itu sebenarnya cuma butuh 3 fase. Hiji malaikat istighfar, kedua malaikat istikhraj, katilu malaikat istighfar. Lamun geus nyampe malaikat istighfar balik. Rata-ratana malaikat istighfar seranggeus geus balik. Gitu. Karena masih malaikat istighfar, karena 3 tahun 4 tahunnya istighfar geus balik atuh bubar. Datang ke imah, bingung. Mangkaning di mana? Cek batur mah urang teh geus disediakeun mah desena bingung lah ya. Nya masalah karek malaikat istighfar geus balik. Eta ya cuma butuh 3 fase pesantren teh, teu lila teu. Nah, di masa-masa malaikat istikhraj, istighdor. Lamun geus nyampe malaikat istighdor balik geus mungkin. Ya, mungkin hanya tinggal menambahi lah. Geus layak untuk mukim, layak untuk ngajar. Lamun malaikat istighdor. Lain berarti eureun ngajina nya, aya ngaji mah terus nya, ngaji mah terus. Nya artina layak untuk bisa transfer ngawruh ka batur gitu. Tetep aya ngaji mah, tetep das aya we ilmu anu urang encang arti teh aya we. Aya we tetep jadi ngan pada meureun bisa seminggu sekali, bisa pasaran unggul. Gitu. Aduh si kadinya nya. Eta keterangan malaikat istighfar, malaikat istikhraj, malaikat istighdor teh dina Faidul Makiyah. Dina kitab Faidul Makiyah eta. Eta teh malaikatna beda di Jintalaran deh. Malaikat baik aina istighfar maupun istikhraj maupun malaikat istighdor itu adalah segolongan daripada paham. Pasif paham. Beda di pasif menghafal. Manusia eta aya masa-masa menghafal, aya masa-masa memahami. Eta orang kudu jeli. Masa-masa memahami dari usia aina 17 tahun lah atau di bawah lah nyampe usia 25. Eta memang masa-masa menghafal. Eta masa-masa menghafal. Jadi masa-masa menghafal teh 25 tahun ke bawah. Nah eta tah masa menghafal. Nalar. Geus beok nalar naon bae. Bukan berarti teu bisa paham. Bener deh. Bisa aya paham setik-setik mah gitu nya. Ngan memang eta mah masana masa menghafal. Itu deh. Kayak 25 tahun kan itu masa memahami. Mata lamun geus usia 25 tahun kan itu mah harese nalar. Ngan paham teh. Nalar harese pohodi. Lamun di bawah usia 25 tahun nanti kan geus apal harese poho. Oke, ayo sebutan deh. 18. Wah, masih ngorak keneh. Nya. Geus usia 25 tahun mah 25 tahun kan itu geus apal le poho deui gitu. Nah lamun 25 tahun ke handap lamun geus hafal teh nempel gitu, nempel. Ngan paham memang agak sulit, pahamnya agak sulit. Nah lamun 25 tahun kan itu paham teh gitu. Aya masa-masa nah dia teh nya aya masa-masa nah di jeung deui manusia eta jarang dipasian ku pangeran teh ku Allah teh jarang dipasian unggul dina tahafuz
oge unggul dina masa tafahum. Tahafuz teh berarti daya hafal. Daya menghafal, daya memahami, daya paham. Rata-ratana manusia ini hanya salah satu. Dia unggul dalam menghafal, dalam memahami kurang. Berarti eleh dalam daya menghafal. Atau di sebaliknya, daya memahami unggul, menghafal. Jarang manusia anu dipasien ku istimewa ku Allah teh nya daya menghafalna unggul, na daya aina memahami unggul jarang. Pasti salah satu aya anu kurang. Unggul mana? Apakah unggul menghafal, daya apakah daya unggul daya memahami. Eta maksudnya tak? Lain berarti itu bisa pahamnya. Dia tuh memang unggulna kelebihanna dina memahami. Bukan berarti tidak bisa menghafal. Aya daya menghafalna ngan kurang. Dia tuh keunggulan dina daya menghafal. Daya ingat. Bukan berarti tidak bisa daya paham. Aya ngan di bawah. Gitu loh. Nah, eta secara global nah. Jadi nangkep tadi aya fase menghafal, aya fase memahami. Anu tadi malakat istidkhol, malakat istikhraj, malakat ain istiqdal eta paham. Eta pasti tak paham kan. Nun. Nggih, mun. Ayo ke ditu. Yuk. Nya, mun. Ih, mun. Dede, itu tenan Dede. Paru. Ya, Dede enggak, parunya. Ih, mah enges gitu. Kokodan enges gitu. Tah itu. Wis lah, sebanyak. Wallah.